Ari pagawean kuring sapopoe teh kana nyupiran angkot. Nya ngadunungan ka urang pasantren nu boga angkot mobilna teh. Peuting harita ninggang malam Jumaah. Kuring balik lempang ti jalan pasantren muru ka Ciwaruga. Kuring balik ti jalan pasantren teh tengah peuting beda ti biasana. Sajeroning perjalanan balik ka imah, nah kuring bet siga nu linglung. Malahan di daerah lapang kuduna mah kuring lempang ka luhur kana jalan anu sok diliwatan sapopoe. Nah harita mah make jeung nguriling heula ka kidul ka jalan komplek Bumil. Atuh jalan kuring balik teh rada lumayan ngajauhan. Kuring nyadar sanggeus aya di lembur tengah. Kuring teu beak pikir, pokona kuring hayang gera-gera nepi ka imah. Hayang gera istirahat. Lempang teh rada digancangan. Barang keur kuring lempang semu rusuh. Kadenge ti tukangeun kuring aya anu nyarita. Sorana semu haros-hos. Bade ka mana, Cek? Bangun rusuh gitu. Kuring ngeureunkeun lempang sarta ngalieu ka tukang kapal lebah datangna eta sora anu nanya. Tapi teh sasaha? Nah saha atuh nu dia ngomong teh? Dedengian meureun kitu. Dedengian meureun ah. Sora anu ngadonanya ka kuring bieu. Nu ngadon iseng nyingsinan kuring kitu. Alang siang wabah jurig. Sanggeus yakin eueuh sasaha, kuring neruskeun lempang. Kira-kira 50 meter deui ka Pudunan Sariwangi di saluhureun panguseupan. Rai bulu punduk ngadadak cingpuriding. Rasaan asa jadi keueung. Jalan sepi, nataku kaya jalma nu ngulampreng saurang-urang acan. Biasana mah di palebadenya teh tara poek-poek teuing kitu. Waktu poe eta mah medem taya listrik anu hurung. Sigana wae listrik teh pareng keur aliran. Keur kuring mah asa beuki keueung. Tapi pisan ka palebah Pudunan
kuring ngagebeg reuas. Sabab ti luhur tanjakan ka palebah pudunan aya anu ngagulutuk sagede kalapa. Kuring ngajanteng palebah eta pudunan. Bari ningali anu ngagulutuk teh ti luhur. Kuring jelas katingali ku kuring. Kuring ngadadak ngeleper, jantung ratug, jeung suku teu bisa dilengkahkeun. Asa berat rek ngalengkah teh. Eta nu ngagulutuk teh aya panonan bolotot semuhurung. Etana ngalel bari jeung sunggutna calangap. Beuki jelas atra katingali nu ngagulutuk teh siga sirah jelema. Tapi pikasieun. Kuring hayang lumpat tapi teu bisa. Suku jeung leungeun teu bisa obah. Kuring ngajanteng siga patung. Kuring teu bisa ngobahkeun awak. Biwir ngageter teu bisa nyarita. Awahing ku rasa kasieun kuring nepikeun ka ngihan maneh. Tuh. Tulung. Aya jurig. Eta nu geus jelas siga sirah jelema teh beuki ngadeukeutan ka kuring. Panonna molotot retah ngelel malah katingali ku kuring siga ngalayang nyamperkeun. Sarta kadenge ku kuring aya sora awewe anu cicirihilan seuri. Sirah jelema beuki ngadeukeutan ka kuring. Siga anu rek ngadon ngahakan kuring. Kuring maksakeun ngomong pasrah kana kaayaan. Wae kuring bisi rek dihakan mah. Anu ulah anu disesakeun. Buukna salambar, getihna satetes. Sanggeus kuring nyarita kitu, eta anu siga sirah jelema teh ngalayang ka kalayangan ngurilingan kuring. Katempo jelas pisan ku kuring. Panonna bolotot, bari letahna panjang lel-lelan. Dina eta sirah aya nu ngambay rek siga pejit. Sarta seuri ngabarakat pikasieun. Kalayang beuki ka luhur. Muiles teu katingali deui. Sanggeus tuh eta sirah jelema. Kakara kuring bisa ngobahkeun awak. Suku bisa ngalengkah. Dan karasana ku kuring awak lulus. Kuring teu waka bisa init. Kuring ngorondang murubang ku warung nu aya di sisieun eta jalan. Kuring ngagoler dina bangku warung. Maksud rek ngumpulkeun pangajian sarta mulihkeun heula tanaga. Aya kana sajamna kuring ngadon ngagoler dina bangku warung. Tanaga geus karasa pulih. Jung kuring nangtung. Saterusna kuring lumpat init di eta tempat.